Anak aing ngilu aing nu baheula nu sok pernah ngadalang bareng geuningan. Oh nya. Di alun-alun. Muhun. Harita. Nya. Dalang Eka almarhum. Muhun. Dalang Awan. Awan. Dalang Asep. Nya. Aya aya harita dalang Maula. Maula. Geus gede ayeuna mah. Aya Maula ka dieu. Oh, aya ka dieu ah. Woi. Oh. Anak aing geus boga kabogoh. Woi, nah bapak teu boga tuh. Aduh, banyak aing kudu diumumkeun. Geger dunya tuh. Tuh. Woi, siapa Maula euy? Maula Akbar. Maula Akbar, alhamdulillah. Euy. Oh. Heeh. Iya. Weh, babaturan di tukang. Geus. Ah, oh, alhamdulillah geus gede, baheula mah ololeho budak teh. Oh, oh. Heeh. Tanya ka bogoncan eta we pertanyaan. Ah, kumaha sehat ah? Alhamdulillah saya. Woi. Linmas di mana ya? Wis di dieu atuh keamanan di dieu, hansip. Hansip. Senior. Senior atuh. Senior. Nya kamari di ditu arek laporan ka ieu. Di dieu aya bangsat genepan kamari. Teras? Ku abdi diantep da sieun. Lain naon, Pak, atuh da era mah nya hansip disiksa ku bangsat. Benernya. Genepan, genepan, karipu atuh. Lain, lamun hansip disiksa ku bangsat, saha anu nek nulunganana? Tah kitu, nu matak aya bangsat antep we dari riweuh. Heeh, barina ge. Da bangsat mah nu newak lain hansip kawajibanana. Saha? Polisi. Nya pan polisi can aya Pak harita teh. Terus? Abdi kulsa beakeun. Kulsa. Kulsa, nah apa ini kulsa? Oh pulsa. Tah, bangderkeun halo CS. Oh, aduh beres. Tah, beak Pak kitu tah arek laporan teu bisa kumaha aya bangsat genepan jeung jarangkung gede. Sok jeung marawa bedog, hayang paeh abdi. Oh. Nya antep we. Hirup mah kudu ngukur ka kujur. Heeh, maca ka awak. Kira-kira teu kauntup balik. Tah kitu abdi ge balik we. Kira-kira nyandung kanyahoan ngeusan. Karena nyandung wae atuh. Kitu aya hayang teh woyo. Aduh. Kumaha kegiatan naon enak ah? Ngurus ucing. Ngurus ucing. Wah, sia geus gede aduh. Alah, di mana sekolah? Beres sekolah mah. Oh, beres. Beres. Unpad sia teh alumni ah. Oh, alumni ti Unpad. Unpad. Weh, alumni jeung mang atuh. Muhun. Siapa tara Mang sekolah? pan Unpad, Universitas Pedalangan. Kami Pan Unpad teh sastra Sunda. Jurusan naon baheula sandiwara teh? Sasagon. Nah, sasagon. Pan eueuh teh di sasagon. Geus kira udah kurang gemper. Oh iya iya. Geus karunya. Geus cicing nu penting mah geus nyahoan eta anak aing Maula Oh, Akbar. eta teh Maula Akbar. Cicing di dinya arek ka mana? Sia teh can nyawer ka dalang. Oh, tuh, Boga duit teu? Babiji teu naon kitu patut. Boga duit teu? Ari bapana nyawer anak nante. Aya. Sok, Sawer sawer, hansip sawer bere. atuh. Bere hansip Iya duit. beres. Oh, bere duit hansip. Gitu atuh. Iya. Oh. Nuhun, nuhun, nuhun. Kade Ah, sia. jeung loket teh atuh. Oh. Lah nuhun di Hansip, kasih euy. nuhun, nuhun ah. Ah. Di panjang umur ah Ah, didoakeun. alhamdulillah. Ya pun anak namina Maula Akbar penggemar wayang golek. Iya. Alhamdulillah.